Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an fal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya. Ujibu da'watal dan da'watad idza da'ab. Da'watad da'i idza da'an. Da'watad da'i idza da'an. Pal yastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Ya. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr thumma atimmus siyama ilal lail wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Panjang saya. Uhillalakum lailatal siyami mirrafathu illa nisaikum. Lanjut. Hunna libasum lakum wa antum libasum lahun. Lahun. Tong dipanjangkeun. Lahun. Iya. Tong dipanjangkeun ya. Tong. Cayau. Oh iya. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum ya. Fataba alaikum wa afa ankum ya. Basiruhunna wa tabawahulakum. Ya. Wa kulu was robu hatta
ya tabayyana ya ya tabay tabayyana ya lakum tabayyana ya tabayyana lakumul hay khaytul khaytul abyadu minnal khaytil khaytil aswadi minnal pajaj ya sumaatimus Suma Suma panjangkan Suma mana pendek Suma Suma atimu siyama ilal lail ya ilal lail ilal lail kena parkat sip wala tubasiru mana panjangkan ya alipan tubasiru wala tubasiru huwa hunna hunna wa antum ak kipun lanjutkan adik ada ya akipun afil masajid akipun afil masajid sana panjang pil masajid ya teh mohon magi serna nongkosnya di dia liaran apa oh di iya mohon rawas di dia gitu nyata nita masih nyambung kayaknya tecan beres dia teh gitu tecan tam maknana teh tamna di dia teh pil masajid wangtum yang ada arahnya neta akipun ker caricing pil masjid di jero masjid ker itikaf gitu jadi enaknya dia lanjut jadi banyak ya saya kena itu dia oh mengidinya gitu ya makan kola ya malah ayo lah teh lawak pun tong lirin oh ari kola mah badai leren mangga badai lelat lanjut teras. Mangga gitu mata kemudian ada dia wek dia makan lah teh kayak ngelirin sesama pemikiran nafas mah lanjut tilka hududullahi falatak rubuha sanes tak rubuh sanes kan ay alif oh iya kita ay alif mamuhun di wakop disukunkan ay alif anu dua harkat tak rubuha kajalika yubayyinullahu ayatihi lin nasi la'alakum yatakun ya alhamdulillah pak biasanya orang teh nu akhirnya nu yatah dibahas enoh orang yang dia abdi nah nu penek ah orang wasa duitnya nya eta panjang pak tapi ieu manana langkung ngarosin di dia pak ieu ya teh ayat ka 180 genepnya tah ieu ye wa idza di ka dia teh 180 genepnya hiji 86 ya meh 85 kan nu ieu wa idza wa jeung idza di mana-mana sa'alaka nanyakeun ka anjeun hai Muhammad ya mah Allah langsung ka kanjeun Nabi atuh Pak ka na teh domir ya teh Pak isim domir namina kata ganti anjeun hartos nama wa jeung idza di mana-mana sa'ala nanya ka ka anjeun jeung di mana-mana nanya ka anjeun hai Muhammad gitu nya saha nu naros teh gitu kan ibadi hamba kami surah Allah teh di mana hamba Allah narasun ka kanjing Nabi Muhammad gitulah di mana mana hamba Allah narasun ka kanjing Nabi Muhammad ani ngeunaan kami cek Allah teh ngeunaan kami ngeunaan Allah pa ini bejakeun saya sunah kami teh eta koribun sangat dekat koribun sangat dekat kan orang ngarasa jauh gitu kan aku kuntu takwa teh ya ari ku takwa mah urang geus deukeut ngarasa teu kedah dibayangkeun amal kabayangkeun dat Allah menyapa tapi dirasakeun karena sifatna Allah teh nu kahiji teh wo wujud aya tah begitu emut ka Allah emut karena sifatna di ilmiah lamun emut ka Allah terus dibayangkeun salah eta moal kabayangkeun salah ulah dipake lamunan mah jeung Allah mah ilmu emut ka Allah oh Allah teh wujud aya Allah teh cukup ku yakin aya cing yakin Allah mah enggak bohong. Mun urang yakin teh eta iman sapura. Aya eueuh aya eueuh eta mah ragu murtad langsung. Teu kengeng ka Allah mah teh ragu-ragu. Kudu yakin. Teu perlu na ilmu teh urang teh memperkuat keyakinan ku ilmu. Cuma we iman tanpa ilmu teu sah. Amal tanpa ilmu teu sah. Ilmu ti mana ti guru tuh. Jadi ngengket urang teh jeung guru teh. Ada ilmu ti guru. Oh.
nyangkut terus ke luhur kana bia. Moal aya nu kasuga nyalira moal pa. Selalu ada guru da ilmu teh ya sebab bia. Kuat. Islam teh jeung ilmu teh kuat. Mae aya pan urang Islam ngakuna Islam teh daek ngaji aneh. Ciri Islam teh geus eueuh sabarna mah. Kan Islam jeung ilmu teh melekat tidak bisa dipisahkan. Aya ngaku Islam teh teu daek ngaji. Aya pengajian kabur. Aneh, bener tuh Islam. Bisa dicirian kita nonton ditunjuk karunya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idza yamata bi'nya patah miunan alif panjang dua harakat. Mad panjang to bi'i asli. Jadi tuna asli dua harakat gitu. Wa idza sa'alaka. Ya mah para renek ye, tong dipanjangkeun. Kaya pamanjang na soalna mah. Ya mah aya pamanjang alif teh. Iya, sa'alaka jeung rusuh ke sana teh. Wa idza dana panjang kan? Sa'alaka. Tuh, sakecap-sakecape. Sa'alaka tekat. Ibadi, ba panjang deui teh mah tobi deui. Sa misalna za dua harakat mah tobi ieu fatah minan alif ibadi di oge panjang di mah tobi. Ya mah kasrah minan ya sukun tanana teh. Ibadi. Ya anak teh ya mutakalim ni sebenarnya teh pak harusnya teh abdi gitu kami Allahumma nya dengan orang nasihat inna solati panjangkan ti nak ayah ya mutakalim inna saya tu nak solati solat abdi mungkin dipanjangkan inna solati abdi jadi saya tu nak solat abdi nak nah iya nak dibuang tak kenapa panjang inna solati lah sereng ti panjang nak inna nana penek inna radalami inna sholati wa nusuki eta ge ya mutakalim jeung ibadah abdi lamun wa nusuki kaya iya dibuang iya na berarti ibadah unggul teh lain abdi tu pentingna orang terang mad teh nya ibadi anni gunah taan ni sami ya mutakalim teh jeung iya pa ini maka sesuna kami eta qoribun sangat dekat qorib teh pa qoribun sangat dekat jadi kamana lagi orang tengkeung selama kita tidak berbuat jahat tengkeung wah aya jurik nah jurik ge makhluk didamel ku Allah usik malik nae ku al ku Allah ku Allah tidak bere kemampuan manehna ngagung urang moal bisa komo orang teh ngagung maranehna nya tah timbul rasa tentrem aman. Justru kudu pikeun teh Allah eta nu maha kawasa. Nu mere panon jeung paningalina, mere nyawa jeung hirupna nya. Tuh. Jago Allah teh hebat luar biasa gitu. Kok sieun ku selain Allah aneh gitu kan. Kan kantos abdi ge ku ajengan di urukan. Dangun bisa undang nyana. Sahabat Nabi. Eh kan pa nu masih jumeneng. Tapi ti kelompok jin. Jin makan lamun teu perang mah teu dibunuh, teu anu maehan hirupna terus di kiamat. Raja jin muslim eta teh pa, sadunia anjeunna teh. Nya sahabat Nabi, nya raja jin eta teh nya waliullah oge gitu. Enten jin teh saleh teh pa. Mata kisin mun pernah kieu nya saleh. Ku ajengna teh nguji ka abdi. Jin Islam sanya, jin memang aya Islam jin kafir. Di Gunung Tursin aya. Jin kafir mah pa di gunung naon kitu? Sagotra surajengan teh. Ayeuna di laut mananya? Laut Sagotra kitu aya gunung di dinya raja jin umum mah orang kafir. Namina teh rajana teh ya pub. Sorbana teh cek ajengan teh urai cenah. Tutungana teh gajah. Nya gajah siluman, ari siluman teh. Pamir raja jin muslimah sadunia di Gunung Tursina. Eta teh aya keneh ayeuna ge. Malihan anamina teh di ku Nabi di pasihan Nabi gitu. Pasihan Nabi da kapungkur kantos berjasa ka Kanjeng Nabi. Ngan lamun anjeuna sumping ka urang, tiak kurang diulem hadir mun teh mah nyapa, eta ngarupikeun singa. Dengan singa cek aja nanti kami kia bahula wahdang maneh mun papangih ngayak ya kei ningali singa udah jongkung badang cina pak tapi tong sieun eh tak eta pak nah itu dia makhluk Allah cari nyanya abis kerongkorangan pak ningali singa wah ningali singa ngilau aja sieun berangguan simaan kuala dihaja di damal sima teh
untuk keselamatan orang. Muntah ayah simaan kayak pasti paraeh di paihan kujen madang ewa jelma teka orang itu. Itu mah ayah simak kan ayah sasian ninggalin tidak semua orang berani. Simak berarti Allah itu simak teh. Untuk keselamatan hewan itu. Ayah ta di Gunung Tursina ya teh. Kapungkur nuju di zaman Nabi mah haramana ayah kene. Teh cenyatan raja begitu. Paramana pupus anjeunna ayeuna teu niat. Nya sahabat Nabi, nya raja jin muslim sadunia, nya waliullah oge dah soleh pisan. Pamiti cek anjeun teh. Hari teh jujur mungkin jujur beung naik hajengan mun berhasil cenah dang bisa ngundang meureun ti Gunung Tursina ka Bandung mah paling ge 15 menit cenah. Tengok pak naon cepet pisan adi ah nuhuna nampi di pasien ku ajengan ilmunya pak diulke di kaya naogenya hayang penak insyaallah nya henteu alim gitu dak jalmi soal tapi kan orang na pertirakatna berapa beratnya orang teh kudu ngangge acuk beras wae pak ngai sesengitan wae kudu gaduh-gaduh wae batal udah di kada dikir wae terus pak ada rek penak jeng raja. Oh tuh pak sedunia nyabi bingung kau jangan dipasang di ilmu etanya ilmu eta nah, kau beli di acar kini kamu orang kali gitu kan minimal terang mah kedah gitu dan hebat Islam teh pak dah ngulam nage pak kau nanti aku salawat tak kedar sep salawat teh untuk bertemu dengan orang-orang dengan makhluk-makhluk anu aheng teh salawat pak salawat salah kapan ini bahasa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nyatanya ya. Wa jeung dan wa teh. Idza di mana-mana. Cek urang mah tetkala sok aya nih sok. Wa idza jeung tetkala gitu. Jeung di mana-mana sing sunah mah. Sa'alaka naros ka anjeun, "Hei Muhammad. Saha nu naros teh? Ibadi hamba kami sallallahu teh. Naros kenaon? Ani tentang kami." Pak ini jawab ku anjen saya sunah kami tetak kuaribun sangat dekat. Tapi nggak doa teh mesing nah teh oke yang teh diucapkan Allah mah terang. Tapi Allah lu resep lu orang doa teh diucapkan gitu ningalikan butuh orang Allah mah resep. Dah emang kudu kalau bungkul butuh mah. Namun ikhlasnya kan ayat lu tingkatan suruh lama teh pak. Pertama orang ibadah hanya kepada Allah dengan harapan. Ayah harapan tenanau nak Allah harapan lagi. Tanu terang, nanti menang ayah harapan teh, can belajar mah enak tahu kita ya. Tadi na YouTube gak ayah, saya pak ceramah na, pas terangkan ikhlas mah terang mana can kaji meren, salah weh. Temenang cina orang, tapi pada kalau ayah kahayang temenang, ish, tafalin, can afalin, ayah nak kitab agung pak, johar tauhid, ulama terus natapkan ikhlasnya ayat tilu tingkatan. Paling handap tak ikhlas dunia namina urang teh ibadah hanya kepada Allah nya dengan harapan ingin selamat di dunia, ingin kaya, ingin dimuliakan oleh Allah nya, ingin sukses. Eta boleh pak asal ibadahna ka Allah wungkul. Terus menaruh harapan ka sanya kudu ka Allah. Nama ieu ikhlas singkat pertama. Entah mah urang geus hayang sukses ieu dagang ieu meh tara ka haji. Ah, rek maca al-ikhlas we nya. Ibadahna mah ka Allah teh. Ah rek maca Quran we sajud bari ka Allah ibadahna mah tapi harapanan hate disimpen tah segan we bari urang ibadah ka Allah teh ku Allah ijabah pamaksana eta pak eta tingkat pertama hayang diselamatkeun alim cilaka sadaya ge kitu atuhnya pak kan ku urang dibuktikeun dina hate gitu ya Allah selamatkeun abdi teh gitu kan sukseskeun abdi teh gitu rek ke ibadah niat nyawanya ya tingkat pertama kadua ikhlas wusto pertengahan saluhureun ieu pahna lagung tinggi. Ya mak ibadah hanya kepada Allah dengan harapan ingin mendapat pahala dan ingin dijauhkan dari siksa atau ingin masuk surga tidak masuk neraka itu boleh pak. Konon bapak sholat ah sholat mah ke Allah we kan hayang diselamatkan gitu teherat hayang masuk surga ulah karena neraka daripada takologi itu kan kuangkusakum ahlikum naro. Jaga diri anjen jeung keluarga, anjen teh anak pemikiran ulah asup kana neraka, tuh berarti kudu ka surga kitu kan ari Allah bahasana ulah kana neraka, pasti ka surga soalna mah. Bala henteu disebutkeun kudu asup ka surga, henteu. Cukup ulah kana neraka dijamin ka surga gitu.
Piraku tuh ayah kahoyongnya. Tak, ada jalan menyapa, gaduh sahabat kan. Hubu sahabat, kalau dicariaskan. Jujina, lina si hubu sahabat. Manusia teh di papaesan kalau teh kudu bere sahwat eh kahayang kan kahayang eta selaraskeun orang mah jeung aturan Allah ulah kana maksiat gitu ulah kana maksiat gaduh baju ah keur ibadah nya gaduh imah ah keur ibadah gitu gaduh hape ah keur ibadah keur ibadah semua teu nanaon bisa usaha pangeutna usaha keur ibadah gitu kan sagal fokus ibadah mencetan pahala sadaya tong doa we kitu nya. Nggak doa mah enggak, nggak doa gesami kan orang teh doa teh tilu tingkatan teh nih kayak gitu orang nggak doa langsung ya Allah bapak nabi kasuksesan usaha nya kedua eta cari usaha teh disimpan di hati kalau mah alilah 1000 hiji mentah baca Alquran sajus tiap hari mentah mah baca sholawat bisa naon weh eta mah kung tinggi pahala na doa teh ditutupan eta mah si doa teh ditutupan ke baca Quran ke tahajud mentah mah ke sholawat tingkat paling tinggi pak doa teh orang baca Quran terasa-terasan. Eta musim tengah doa ke Allah diberi pak. Nah, margi baca Quran di luar sholatnya eta dianggap doa ku Allah mah. Dianggap doa. Mesti orang tanya mungkin ya bakal dipasihan ku Allah teh anu orang hoyong gitu. Eta Al-Qurannya boleh kain apa orangnya. Jadi ulah lepas teuing gitulah. Tauhid teu ngarti, fikih teu ngarti, akhlak teu bener, Qurannya teu ngarti. Kan opat wajib teh kan. Tauhid, fikih, tajwid tah na Al-Qur'an iya jeung akhlak. Ya kalau pelajaran teh. Tah abdi teh mun ceramah Jumat teh kumaha jelema teh sok ulah ninggalkeun ieu nu opat. Tamu ninggalkeun ieu nu opat. Akomo tong bara opat salahajina ditinggalkeun tauhid minta mah dipelajari. Sasar. Sesat mana teh, Pak? Karunya gitu. Orang kudu mikiran umat. Nah, jadinya tingkat nu kadua eta ibadah kepada Allah dengan harapan ingin mendapat pahala jauh dari siksa atau ingin masuk surga jauh dari neraka. Nu paling tinggi mah iya Pak, nu katilu paling tinggi tingkat ikhlasnya para nabi menetapannya. Ibadah hanya kepada Allah sebagai penghormatan terhadap perintah Allah. Di perintah sholat, aduh dimuliakan kurang ini sholat ya. Di Allah ya teh, dipusti-pusti kurang teh di perintah zakat, dilaksanakan di perintah haji, dilaksanakeunnya. Kedua menyampaikan hak ubudiah orang-orang teh hamba wajib ibadah teh kalau teh dibuktikan. Eta tingkat paling tinggi. Eta mah geus teu surga jeung neraka, Pak. Aku mah Allah wae deh hareupna. Penting mah ibadah, eta mah paling tinggi, Pak. Tak ieu saresna mah nu diajarkeun ku orang-orang di masyarakat teh umat ulah aya hayang naon teh langsung tingkat tinggina, Pak. Diajarkeun teu bisa da masyarakat mah rupi-rupi. Justru orang teh malah masih masih didekena urang mah. Ya. Ibadah teh yeuh nya. Hayang dimuliakeun ku Allah bung cilaka kitu, Kak. Tapi da boleh. Lamun henteu kahiji kadua katilu ieu, Pak, berarti ria ibadah. Minimal ria, maksimal musyrik. Dikedah salah hijina nya orang bertahap jadi heula. Tidak kayak heula nya banyak orang teh ibarat teh niat teh karena Allah tapi aya harapan gitu lah. Boleh itu nya banyak. Da ya ya, jantung Allah teh terang, Pak. Pak ini kok sangat tegas Allah teh. Wajib dakwata da itah kami teh ngejabah kana pangdoana jalma anu menta. Kudu menta urang teh. Eta menta masa diberna ku Allah we. Wajib dakwata da ida da ani tuh. Kami ngejabah kana pangdoana jalma anu ngadoa di mana ngadoa. Ai teh ngadoa mah kumaha kami gitu. Tah syarat nu paling penting dina doa naon Pak? Patuangan ulah aya barang haram. Nah hadis aya jalma teh ngadoa we ya Allah. Geteng tapi beutingna deuseun barang haram. Atuh mah ditampi-tampi Pak. Penghalangan mah dosa teh. Penghalangan. Jantan mun jalmi ngadoa wae, aduh nah asa teh diibah wae. Ku introspeksi manehna teh ulah nyalakeun Allah gitu. Udah sih ajarkan ku ulama syarat-syarat nu ateh aya teu asal hang doa we henteu syarat rukunna geus kudu dilaksanakeun jiga salat syarat rukunna teu dilaksanakeun mah moal ditampi nah kitu nya Pak tak kurang ah niat rek ngaos umur-umur ameh nu benerna tina ibadah ditampi nu salahna nu can kaji dihapunten kitu nya mana tadi teh wajibu dawata da'i ida da'ani pajas tajibul itu syarat pertama tah cumponan heula cenah kawajiban ti kami wajib minu jeung kudu iman ka kami la'an lahum yarsudun supaya marahna menang hidayah wallahu a'lam bi muradih mangga Pak pertanyaan teh rupiana cekap alhamdulillah.